Wih, urang eta nah sing teu percaya curhat di dieu. Rolling action. Dina ge urang teu percaya curhat di dari dieu. Action. Moal, daripada ngalamun sorangan. Foto ge loba nu ngalamun, loba nu flu burung. Ih. Foto ge ngalamun loba nu paeh. Ai, ngarti. Rolling action. Soalnya ya urang mangmung nama soalnya ya masalah cerita tentang aib. Masalah cerita. Eh, masalah cerita. Itah pangbawakeun beber. Rolling action. Aha, beb Mebes teh di na. Atuh sampai mebes ngeunah pokona mah. Iya geus nang 5 bulan meta pangbawakeun beber. Urang kaget lah baringung. Rolling action. Eta keur itu. Jadi kieu, eta bikang pernah dibawa ku urang. Mebes jojong. Atuh atuh Noel. Atuh Noel na mebes henteu. Rolling action. Naon nyi nu mebes kula mah teu ngarti lah. Tapi eta nu Noel na. Rolling action. Rolling action. Biar aku kudu jelas bae. Moal moal nyantok ari ti di toel mah. Eta ge begitu di toel buah nyantok. Jadi Teu bawa. Eta kudu ditanggung jawab. Di dieu mah tilok sapu jaga cinta atuh tilok kan nu gitu. Rolling action. Tu dina ge kudu tanggung jawab moal nya kitu tah keh lah keh. Eta mah nu kitu es cendol di kalapaan. Rolling action. Ulah hees kumaha ka borong pingkuari. Di heesan lain hees. Oh, des. Boro-boro henteu di hehe, ulah di heesan kumaha ka, ji buktina kuari can kawin bage pulang si toelan bae lah, jeung geus kabuktian lah buktina. Ulah di heesan kumaha ka, boro-boro geus kawin. Celek geus kawin ulah di hees. Rolling action. Celek geus kawin ulah di hees. Ngan aing mah atuh henteu make tah kanu kitu karena atuh sang pujangga cinta. Rolling action. Berarti ya aing kudu ngawin si Bika inti nama. Atuh Nya. dina ge. Geus, berarti ya aing inti nama kudu kawin tah jeung si Bikang. Berarti ya aing kudu eta ngawin si Bikang nya. Action. Boro-boro hayang ngawin nyelah Ih. kuari, lain masalah teu hayang ngawin, lain endung lain masalah endung ngawin. Action. Ulah mikiran sieun teu kaparaban dimilikan jelema mah. Jeung ulah Action. Ade amat teh dia gitu lebah ngomong lah. Ade amat teh dia ngomong lah lebah kieu mah kayak bilukan deui. Rolling action. Ade amat teh dia ngomong pelebah kieu mah lah. Atuh kula ge saeutik-saeutik mah pernah kitu nyaho. Nyaho naon? Action. Yo, sang pujangga cinta. Akur pelebah kitu mah. Cocok. Action. Hei, nu kitu bae ge dia mah. Tanggung jawab sang pujangga cinta. Jalan dulu. Oh, geus ya. Aku mau jalan dulu sampai. Oh iya. Oh iya, aku mau jalan dulu sampai. Oh iya, aku jalan dulu. Nanti. Oh iya, aku mau jalan dulu.